السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام. إلى حضرة جميع المشايخ خصوصا إلى حضرة الشيخ حواري البندني وإلى جميع المشايخ أن الله يغفر لهم ويسرهم في الجنة. أعد الله علينا من بركاتهم وكرماتهم في الدارين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Fatihah yang kedua dimohon dengan hormat lagi sangat untuk jemaah kita yang kurang sehat, yaitu Syekhul Jin Haji Sufi Bang Indra, termasuk anak kurang sehat, tapi karena gupayan para wali-wali Allah senantiasa datang ke sini. Mudah-mudahan siapapun keluarga kita yang sakit, mudah-mudahan diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina kama nawa salafun as-salihin, saya niat ngaji seperti niatnya para ulama salafus salihin. Hadirin para jamaah jimat rahimakumullah, wabil khusus ama kiai sesepuh disyukuri Kang Haji Janur. Alhamdulillah riak-riak di kampung memang semacam itu. Mun teu aya nu kitu, MUI kurang gawe. Nah, kitu teh. Jadi ayana kita supaya panas urang sareng teh kitu teh. Ya, aduh ya Allah. Karena kebodohan manusia emang dari mana dia hendak pakai kerudung, nincak-nincak Al-Qur'an. Ya. Nincak-nincak Al-Qur'an. Al-Qur'an ditincak, Masya Allah. Karena tadi di kupas kuat lagi Pak Akim dia amak ngebel beberapa kali ke Abdi, terus Abdi di piwarang ku Bupati Serang Kapolres ceramah di Masjid Agung. Kemudian pagi nah Pak Kapolres lapor bahwa Pak Kiai yang hadir ceramah sekitar 30.000 itu dulu. Jadi siangnya kemudian besoknya Abdi ceramah tunggal di Masjid Agung. Di Masjid Agung. Cuman memang panas-panasnya arek pilkada baheula teh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Halaqanihi. Eta lain. Benar teh eta. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Dua baris menjadi diamah tiluhur. Tadi kitab nu anyar bara baris tiluhur. Sarua. Wa ma min dabatin lan ora ono ikus saking dabah dabatin fil ardi iku illa ala Allah rizquha utawi iku tetep ingatase Allah rizquha uti rizkine dabah. Ala qawnihi hale anane Allah iku akramazat kang lebih lomat. Baina wa sabana Allah iku yu'ti. Paring sapa Allah min dari soalin saking tanpa dipenta. Wa qani lan anane Allah iku mursinan zat kang gawe bagus ala khalqi ing atase makhluk Allah. Kapaluhu makauti pangandikane ke musanif akrama wa mufaddila iku halana di jahal karani minar rabbi saking lapat rabbi
wa akrama lan uti lapan akrama iku ismu tafdil isim tafdil wa mufaddila lan uti lapan mufaddila iku ismu fa'il isim fa'il min afdala saking lafad afdala bin makna ahsana kalawan arti ahsana kang lebih bagus. Kama fisiha kaya keterangan fisiha dalam kitab siha. Kalau anda sebut Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Wa man lam yatawakkal yatawakkal, tawakkal sebuah man 'ala Allah ngatasi Allah. Bahwa man tawakkal man itu hasbuhu, zat kang nutupi sebuah Allah iman. Wa qala lan nabika sebuah kanjen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man uti sebuah wong iku in kotoa tawas. Ia kotoa lamun tengaji bajar mutus. Kotoa kan putus, pegat, tapi bahasa Jawa na jungkung. Artinya kotoa ia teh mencurahkan lahir batin. Lamun bahasa Jawa na man uti sebuah wong iku kotoa in kotoa jungkung sebuah man. Mencurahkan lahir batin hanya taat kepada Allah, memutuskan kepada yang lain. Gitu. Intuikuin kotoa jungkung sopok man ilallahi maring Allah. Azzakan mahluru sopok Allah wa jalanan ma'agun. Tafahu maka nyukupi iman sopok Allah Ta'ala, Allah Ta'ala. Kula mu'natim in sekabehane raga tes iman atau bahan kehidupan, ongkos-ongkos kehidupan. Warzaqahu lan maring rezeki sapa Allah iman min haitsu la yahtasib, saking sekerene ora disangka apa rezeki. Wa man lam yusawwiru in qata'a jungkung sapa man mencurahkan seluruh lahir batin ila dunya lan dunya wa talahu, maka masrah akan iman sapa Allah Allah ilaiha mari dunia. Wa qala mandika sapa Suyuti, Imam Suyuti fil Niqayah dalam kitab Niqayah. Wa khtalafa, tadi diceritakan ulama tadi. Wa khtalafa lan ikhtilaf sapa al qaum qaum qaum, maksudnya adalah ulama. Fil iktisabi ing dalam nyambut gawe, bahasa urang nama usaha. Fil iktisabi ing dalam usaha, buat tarkihi lan ninggal iktisab. Tanggapan ulama kia pokola lan ucap sapa ba'duhum, sebagian ulama. Al-i'rabu utawi mengo, mengo teh meninggalkan usaha. Al-i'rabu utawi mengo an asbabil iktisab, saking sebab-sebab nyambut gawe. Bi'timadil qalbi kalawan tetengganan hati alallahi atasi Allah, iku afdalu lebih utama. Pakalalan ngucap sebuah ma'aduhum, sebagian ulama. Al-iktisabu uti nyambut gawe iku afdalu lebih utama mintar kihi, saking ninggal iktisab. Pakalalan ngucap sebuah ma'aduhum, sebagian ulama. Mayyakunu fitawkilihi layaskhatu inda baikir rizki alih. Manuti sebuah kohi yakunu ono sebuah man, iku fitawkilihi ing dalam pasrah siman. Iku layas khatu orang muring-muring sopok man untuk ambak ambakan indah doiki rizki nalika sepita rizki gertemukan anawan sarapan uuh rokok uuh alaihnya desikman walayat lau lan ora tunghal tonghol sopok man tunghal tonghol terbunta penta ila soali ahadin maring nyubun ing wong siki minal khalki saking bahma fatawakkulu maka uti tawakal fi haqqi dalam haqqi man iku afdol ini utama. Lima terhadap perkara fihi kang iku tetap ing dalam tawakal minas sabri saking sabar wal mujahadati lan mujahadah lin nafsi karena lin nafsi karena memerangi hawa nafsu. Wa man lam yutu sapon ku yakunu ana sapon man iku fi tawakkilihi ing dalam masrahatan siman atau tawakal siman bikhilafima kalau nyulanya perkara zikiro kang den tutur apa man fal iktisabu maka utai nyambut gawe fi haqqi ing dalam hak siman iku afdol lil utama hazra karena wedi takut
minasukti saking muring-muring watataluhlik lan tunghal-tunghal watapenta walmukhtar ya pendapat jenawawina walmukhtar nanti kalau kang dan pilih indi mungguhi usun menurut jenawawi iku anawis setelah kelakuan iku layu nabi orang nabi akan apa atawakal tawakal al-kasba ing kasar balian kudu balik ta'ono sopomang iku muktasiman wong kang gawe kasar mutawakilan turkang tawakal bayar do gambar yang tahrido sopomang bima kalawan ketentuan bagian kosama kang bagi sapa Allah Allah wala yaqlu lan ora nuntut atau ora geus nuntut teh tadi tunggal-tunggal ayeuna nuntut sapa man ila ansaro maring leuwih loba minhu saking iman pokok qala Allah bismillahirrahmanirrahim setelah 19 masih kaitan jeung tawakal. Insyaallah kadang aya sesi pemotoan. Jadi numawa jalmi piwarang dipoto. Mungkin dilaporkan namina ka Habib Ahmad. Beliau akan bertawajuh langsung untuk mereka yang dipoto. Ah ngijem we jangan cepat hidup we. Ngijem we sudah saya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Geus maklum ieu dalil keur urang. Maklum, maklum darorut. Ketika tawakal urang ulah lebar-lebar ngabahasna. Ngabahas tentang masalah pakasaban teh. Masalah rizki nu aya kaitana jeung urang. Allah geus ngajamin. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Make makna-makna fiyah ketika nabi jeung nabi ngahiji menjadi isbat dan ketetapan Allah tidak bisa diganggu gugat. Artinya seluruh makhluk Allah nu diciptakan ku Allah, maka dijamin ku Allah tentang masalah rezeki. Tuh, geus dijamin. Matak hati malasan kemari tenang kuring mantesian rezeki kuring dibawa ku batur lamun milik kuring walaupun dibawa ku batur pasti bakal balik deui dibuka ku batur eta berkat malah jadi bilatung sieuneun dipiceun sampai ka urang mah jadi berkat deui begitu masyaallah aya kitu eta aya aya nu kitu dalilna aya. Jelma anu tawakal nangis sampai tafwid benar-benar tafwid. Awas, tawakal itu bagaikan jalmi anu keur dewasa tawakal. Makanya campur tangan. Urang kan taukil, taukil teh. Ama abdi masrahkeunnya ka ama sambutan pernikahan. Ama abdi masrahkeunnya ngalamar anak abdi itu. Ama dah campur tangan urang. Oh, tapi masrahkan daya campur tangan bahkan orang ngatur. Tapi lamun taslim itu kus orok. Sengit orok mah. Sahabai hayang nyekal pipina, hayang nyium, hayang ngais. Insya Allah ketika orang ngobrol jeung Pak Haji Wahidin, jarang lu hayang ngais Pak Haji Wahidin. Lu hayang nyium Pak Haji Wahidin, paling randa. Orang mah itu hayang. Tapi budak latih, aduh resep jalan sama keras sengit cengai rusak. Nah harta kudu menta ku bahasa asal ngecerik ayah. Lamun tafwid itu bagaikan janin yang ada di dalam perut. Entah cerik-cerik acam tapi dijamin ku Allah. Ya tafwid. Wa ufawidu amri ilallah. Saya pasrahkan segala urusan ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan nungandung dageh itu mere dahar tapi Allah pemere. Ya tapi jadi benar-benar masrahkan segala ke Allah Subhanahu wa taala. Ikhlasna kelas tinggi. Geus kelas lagi kelas wali lain kelas urang.
talamun na yung jelema nunggas kitu dicoo eta jelema maka keluar bahasa man azali walian faqad azantuhu bil harbi sahaan ngome-ngome jelema nunggitu aku yang akan menghancurkan na cek Allah dina hadis kudisipna nuka maritea ini kisahnya sehingin saltan jam pesi subhanallah begitu unik mengkemas bahasa ia. Ada seorang wali ngusmung jam urusan dunia aralatel urusan pareteh berlok urusan laut riweh urusan jabatan uri menggesmung urusan dunia penting anjina ngomong ya dunia talak kekisahasan wahai dunia aku talak kamu dengan talak tiga dunia penting-penting ditolak sorangan dulu saksi-saksi acan isuk-isuk nah. Pemajikan nak mah pak nah ayam beli baju nanti aja mana nanti awak kenapa baju seragam dia hitah hitah tu tak berarti ya pemajikan nak beli baju banyak wah yang baju hitah tu kan pakai duit mereka ayam baju hitah emang tu atau patul seragam hitah nyicil baju seribu itu bisa nyicil puluh sekali dipertimbangkan kan antara kewajiban memenuhi pemajikan jeung nolak diasupkeun hukum fikih maka hukum fikih wajib memenuhi pemajikan nolak hukumna teu wajib maka rujuk kembali begitu teh salat Tuhan teh ya dunya raja'tu ilaiha dunya saya rujuk kepada aku nah ngomong ke pemajikan mah iya bener hayang meuli baju hikmah lamun benar penting ayeuna tahajud bareng di jam 2 sampai subuh siap ke barapoe geus ulah barapoe barapoe urang mah pasrahkeun ka Allah bae geus teu kudu ngomong hayang baju geus urang wiridan bae wiridanna naon ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif 3000 hiji lamun bagus, syukurin tadi ditulis anu 129 kali 129 bisa bohong genep 14.000 ya latif, ya latif siap, ke bohong aduh, segala bohong-bohong benar-benar ibu ayo gitu bohong, ayo mas ini kan jam 2 mulai ya latif, ya latif ya latif, ya latif ya latif, ya latif beres, ya latif sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad menjelang subuh nundutan begitu nundutan ngimpi mane dibangga yang wali baju itu kudu hese tuh di lorong ayat tangkal korma ciri na iya gali di handapna aya dua peti nu hiji emas nu hiji berlian. Geus galina galina. Sugisuk. Nyarita wah. Keur beuti ngimpi, tas wiridan teh naon cenah? Hayang meuli baju hikmah mah teh kudu kenduk. Kenduk atuh beuraha. Talimah. Terus penting kedua wiridan deui sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad terus ya latif ya latif ya latif ya latif serat menjelang subuh nyimpi deui aisyah teh dikeduk kene bae cenah yang meuli baju hikmah isuk ngomong deui mah keur penting nyimpi deui oh nyimpi deui keduk atuh cicing bae pamajikan langsung ka dapur nyokot pacul tah pacurna keduk ka ditu bawa begitu mawa teu di dieu teh wa fis samaa'i rizquhum di tengah jalan teh kan aya dawuhan Allah wa fis samaa'i rizquhum di atas langitlah rezeki kamu semua dah ieu bertentangan jeuh jeung konsep Allah rezeki datang di langit pirakuh di jero di handapeun tangan korma teh aing balik deui itu balik deui mana eta pacul geuning teh blok-blok acan ieu bertentangan jeung konsep Allah cek Allah rezeki aya di luhur pirakuh kudu aya di jero
paling awewe nu disebut rewel tadi dia. Rewel awewe mah disebut sumut dua rewel pikirnya jara. Akhirna eta awewe jadi disimpuring ingat Bu Sisong begitu arek daftar ke Cicako itu menceritakan ayah di dosen nanya tapi saya udah menceritakan banyak eta cerita udah guys. Nah terus bapak ini jaga tetangganya, tetangganya nih jarang ibadah. Pak, salaki abdi ngimpi nih dua peti di kebon anu, maksudnya kebon pemerintah. Ayat tangkal korma di handapna ayat dua peti emas yang berlian. Cik tetangganya, nah, orang kan main tokel jangan menang-menang ya. Iya mah mes dulu. Omongan eta wali mah diijabah bae. Pas benerna. Yakin gitu mah jeung apa bajikan. Yakin kuring mah sebab ieu omongan wali. Yos, kurang mangkat. Mangkat jam 10 mangkat. Ieu masih ngararopi. Begitu jam 12 dikeduk pucrak-pucrak bener. Aya dua peti. Subhanallah. Bunga tah eta jalma. Dibawa balik dua peti. Faizan fatah tuh begitu dibuka ternyata peti nu pertama kala jengking peti nu kedua adalah orai. Ya Allah abu-abu ayin tara sholat tara taat ke Allah ada yang diparapkan kiyo meren goreng hati na ita wali Allah teh gus lah. Oh, kena kedeng jam tilu urang balangkeun ka luhur loteng. Di mana kan balante? Urang balangkeun mah ka ditu. Jam tilu kan keur wiridan. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Ya Latif, urang ngucap-ngucap. Cek salakina mah tingali naon lagu cerah. Begitu dibuka, subhanallah. Nu hiji peti emas, nu hiji berlian ngacerit eta awewe. Pah, emas, emas. Atuh ieu mah kaborong satoko ge mah. Duh, artina rizki manehna bakal sampai ka manehna walaupun mampir di imah batur akan berubah menjadi benda lain. Atau di ditu mah dibuka kala jengking jeung orai di dieu mah jadi emas jeung berlian. Iwa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha. Geus pikiran teh aing ge naon? Wa bis sama rizqukum di atas langit lah rezeki kamu semua. Oh, pokoknya mah apa mah pinter. Deh, alah, geus menang duit mah apa mah pinter. Deh. Arek naon Pak ayo narik nyusup-nyusup ya geus lah geus tuh gitu Allahu Akbar. Jadi tauhid itu benar-benar masyarakat ke Allah geus urang mah kertek di hate pamajikan kitu geus era bentar lagi ke Allah sujud sujudna geus nyaho Allah kertek teh jalmi masyaallah. Nah, cinti dia kalimah etate halamani akroma Allah itu maha loman. Loman itu tambah bahasa orang. Berehan ngan berehan fa'innahu yu'tok min beri su'al. Allah mere tanpa dipenta. Allah mere tanpa dipenta. Mere tanpa dipenta nempel di diri orang weh. Pertama Allah mereka urang cepil. Hiu modal utama nu aya di diri urang tilu ku Allah dibere. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidah. Qalila ma tashkurun. Allah pertama mere modal ka manusia, ieu mere modal teh kenal supaya urang balik deui watonul asli. Watonul asli urang, lembur asli urang, alam arwah urang kan aya di alam lahut. Alam lahut kahalangan ku alam jabarut, ku alam malakut, ayeuna urang aya di alam mulki.
diberi modal ku Allah tanpa minta. Pertama sama pendengaran ceuli, tingali hebatna ceuli. Budak patut can bisa maca, can bisa nulis, tapi geus bisa ngadoa. Geus bisa ngadoa. Guru nage pinter, magahan nage doa, apalagi dahar weh, dan budak mudahar dulu. Tanya, kemata ya doa apalagi dahar deh. Allahumma barik lana fima rojak dana, maca can bisa. Tapi geus bisa ngadoa. Nulis can bisa, ladang jeli. Ladang jeli. Tangges kita yang akhirnya ditambahan jeung ladang mata bisa maca. Subhanallah. Ngan bisi anu dibacana bener jeung teu bener disaring ku Fuad ngaranana hate. Ladang pendengaran teu langsung diucapkeun. Bahkan sajalmi ngadenge sesuatu kemudian diucapkan tanpa krocek, maka orang tersebut cukup dikatakan pendusta kelas berat. Ya lamun urang ngadenge informasi langsung disampaikan ke batur, padahal belum tentu benar dan tidak. Jadi Allah mere yuktok min beri soal, mere tanpa dibenta, tegur dibenta Allah. Wa qawluhu muhsinan, bahkan Allah selalu berbuat baik. Nah iya ayah santri anu ka di SNS, ayah santri da Allah muhsinan. Santri teh potongana pas-pasan. Jadi siga dongeng anu kamari Habib Ahmad, tapi beda judul. Sarua ti nyawa kisah nyata. Ayah santri teu ganteng, teu kasep, terus digoreng. Bogohkeun ka hiji awewe, parawan gulis bunghar kolotna. Ngan mana geranda? Mana randa? Pae salah kita. Datang ka kiai, "Assalamualaikum, Pak Yai." "Waalaikumsalam." "Aya naon?" "Yai, abdi teh tos aya umur, bade nikah, ayah awe nak ayah irah nikah nak, boro-boro irah ya." Duka bogohon duka ente awe nak ya. Oh terus minta amalan bae, ya maaf di aman supaya diterima. Oh gitu, terus mane tawakal ke Allah, sholat deh setahun lah, sebab abahnya kok mane itu bukan nawan ya. Terus tahajud deh setahun, ngan dalam dangka setahun etak terus-terusan ulin ke imana ulah mawanana ulin nah, biasa ngobrol membahasa Jawa mana teh resep Krisna teh ada nama ya nah etak nah, resep teh kusabab biasa ketemu terus setahun tahajud terus-terusan tahajud terus-terusan ya Allah gusti nyaho urusan abdi kan gitu ya guys gusti nyaho urusan abdi kan urusan apa kak anak kak perawan begitu nggak setahun nggak beda sama atau setahun oh iya terus kena kumane ya mak lamar kumane iraha mak isukan pada Jumat jam 7 kunaon kena jam 7 sama bintang mak bintang Zahroh namun pada Jumat bintang Zahroh itu cocok untuk mahabbah pencintaan kaya Zuhrun kaya Mustari us macam-macam. Begitu datang gitu, "Assalamualaikum." "Mana datang?" "Waalaikumsalam." "Jang Yamin." "Kemana si Neng?" "Oh amang jeung rencana." "Uduh iya penting pisan." "Ayo naon gitu?" "Abdi diwarang ngalamar ka anak emak ku kiai." "Kok cerik mana